ngerekam ya, iya. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لن تخلو الأرض أن 40 رجلا مثل خليل الرحمن فبهم يسقون وبهم ينصرون. وقال الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه نبيكم معتذر مغموم لأجلكم. وقال إمامنا ابن المسي رحمه الله لا عيش إلا مع الرجال تحن قلوبهم للتقوى وترتاح بالذكر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadratul Mukarramin, para alimul ulama, para kiai, para ustaz wal ustadzah, para hujjaz wal hujjajah, sadayana para toskengi kemuliaan di Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semakin tambah usia, tambah barokah, tambah kemuliaan. Mudah-mudahan senantiasa Allah tambah kekuatan, kesabaran. Dina ragana bimbing ka urang ngajaya ka urang mindahkeun tina bana salah kana bener tina pinarakaeun kana ti surgaeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para panitia, baik panitia pelaksana juga panitia pengarah, anu parantos berjibaku memeras pemikiran dan keringat beserta segala lapisan masyarakat yang ada. Anu sami-sami ku beribadah sangat dihormati, teriring doa, mudah-mudahan apapun yang telah kita korbankan, baik berupa berupa pemikiran, berupa tenaga, senantiasa orang diberi hadiah ku Allah dilebetkeun kana ayat wa ma min syai'illahi fa innaha min taqwal qulub. Anu tadi parantos kapupi urang sambutan ti panitia segitu gagahna HS bagaimana ganjaran. Dilium jeung para ulama tadi teh urang HS bagaimana ganjaran. Dan sebelum ngomong janji di jero kiai ulama lagi ruwuh. Mudah-mudahan berarti ulah ulah es ya jauh ulama lagi. Ulah manutulun ulah es. Para hadirin sadayana, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, pemudi, anu catat anu tebdi kum sadayana urang oge sami parantos dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Paratos dipanggil dipasihan fadl ke Allah Subhanahu wa ta'ala, dipasihan kemuliaan, dipasihan karomah, dijantankan urang umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus urang imani dengan kenabian dan kerasulan kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kemuliaan dan paratos dititipkeun ku Allah ka urang sadaya senantiasa tiasa dipertahankan urang sadaya dugi kana nafas anu terakhir, tegasna maut urang sadaya ayeuna maut anu husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, terususkan pimpinan acara anu parantos masih anu waktos ka pripados desa sekitar idkhulus surur dina mengisi acara haud wa Syekh Abdul Qadir Jilani untuk pripados sangat dihormati. Para hadirin rahimakumullah, mangga mengawali dina idkhulus surur ieu diurang sami-sami ningkatkeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah dina kesempatan ayeuna bukan dengan sendirinya, bukan alami urang kikieu. Ternyata sebelum Allah ciptakan alam ngumpul nu aya dan Allah, maka Allah parantos merencanakeun kana kumpul urang dina ieu makhluk. Insyaallah perkumpulan urang dina kesempatan ayeuna semata-mata karena urang ngagungkeun kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semata-mata karena ngagungkeun para aulia Allah. Wa min khusus pimpinan ulama pimpinan aulia adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Insyaallah hadiah dari Allah Subhanahu wa taala sallallahu dina hadis kursina tadi teh wajabat mahabbati lil mutahallifina fiyya wal mutajalisina fiyya. Maka wajib cek Allah bokoh kami, wajib cek Allah dedeh kami, wajib cek Allah nyaah kami dibikeun kasaha ka jelema-jelema anu mutahallifin anu bergabung kumpul urang dina ieu makam
karupanda peribados dongkap kadi ulin di Cibongkok di mana ya manusia dongkap kadi alhamdulillah. Kurang kumpul semata-mata karena tadi bogoh ka Rasul, cinta mahabbah kepada aulia Allah wa bil khusus Syekh Abdul Qadir Jilani. Insyaallah Allah wajib rahmat aing dibikeun ka aranjeun. Masyaallah tabarakallah. Bahkan bukan hanya sekedar kita berkumpul di nama komite wal mutajalisina fiyya, insyaallah sebelumnya mungkin kita buka ilmiah anu aya hubungan wabil khusus sarkhal Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan kalawan orang ngupas sekelumit tentang perjalanan kehidupan Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, moga-moga jadi sabab, jadi wasilah urang dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala, selamat dunia akhirat. Sakumah doa nu tertera di nama kita, Allahumma ja'alna dakhilinal jannata ma'abi, dilebetkeun kana rombongan Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu masuk kana surga Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin, doa begitu telak. Kenapa? Perlu diketahui orang secara ilmiah bahwa antara maulid Nabi dengan haul Tuan Syekh, termasuk haul para aulia yang lain, tidak bisa dipisahkan. Peribados hampir tiap mengisi acara memang haul Tuan Syekh. Beda dua mulut, bahkan capek keneh naon ngaranna haul, capek keneh silih mulut daripada bulan mulut malah mematas ngaji balik suberakan ya kai mah aya kesempatan jang pamajikan bandir. Tapi lamun silih mulut mah beres ngaji deh jam 11 jam 12 eta kudu khataman deui. Itu zikir bareng deui beres jam 1 jam 2 balik kai mah datang jam 4 kadang-kadang subuh. Pamajikan mah semanyu melena lawar. Itu mah aja karaoke waktuna. Jadi insyaallah dengan kekuatan dipasingkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ternyata tadi teh antara maulid Nabi dengan haul Tuan Syekh lamun dibejakeun silokana kieu, logikana kieu, tapi lain siloka berdasarkan pemahaman nafsu, insyaallah lain. Ibaratnya kieu hayang nyaho, lamun urang memperingati maulid Nabi mah eta teh nyarioskeun pedang Rasul masih dina jero sarangkahna, ibaratna kitu. Lamun urang maulid Nabi mah nyaritakeun pedang Rasul dina jero sarangkahna kene. Tapi lamun naon ngaranna urang haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani dan haul-haul para aulia yang lain itu nyaritakeun pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geus dicabut tina sarangkahna. Makana hadirin rahimakumullah, lamun kakurang diperhatikeun naon-naon anu diucapkeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani sing hade. Pertama, keyakinan urang harus urang bener-bener dipres dengan kesempatan aina, artinya apapun yang Abdul Qadir katakan, naon anu ku Tuan Syekh diajak, naon anu ku Tuan Syekh dilarang, naon anu ku Tuan Syekh dititah, maka itu kabeh izin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itu kabeh dititah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti omongan Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani adalah omongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Omongan Rasulullah adalah hakikatna omongan Allah Subhanahu wa taala. Ulah gagabah, makana masyaallah atau pedang Rasul anu geus di luar dina sarangkahna ulah gagabah ka Tuan Syekh. Makana saur Tuan Syekh Abdul Qadir radhiyallahu anhu riaskeun kieu, ana narullahil muqadah, ana salabul ahwal, ana bahrum bila sahil. Ya Allah ya Rasulullah, kaula teh saur Tuan Syekh teh seuneu Allah nu dihurungkeun. Bahasana kitu. Kaula teh seuneu Allah nu dihurungkeun. Eta omongan Tuan Syekh. Tapi itu adalah pada sama itu kedawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Tuan Syekh bisa ngomongkeun, teu mungkin bisa ngomongkeun tanpa sorogan heula ka Rasul, tanpa bebeja ka Rasul, tanpa diisinan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bukti bahwa Kanjeng Nabi sering diomongkeun ku peribados, diutusna ku Allah ila yaumil qiyamah. Pertama makhluk diciptakan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terakhir siar disiarkan Allah Nabi urang sadaya ila yaumil qiyamah saya siarna. Kanjeng Nabi nyiarkeun agama, memperjuangkan Islam dan arana dua periode awal jeung jasadna. Nabi diutus jeung jasadna zaman mana eta? Zaman para sahabat.
hatina jeung jasadna lamun ditempo katempo juntunganana dicekal karasa diambulan karasa, maka ada periode kedua kanjeng Nabi diutus ila yaumil kiamah. Naon bentukna saha bentukna adalah para aulia Allah, adalah para ulama Allah, sehingga Rasulullah SAW al ulama warasatul anbiya, ulama adalah pewarisku kata Rasulullah SAW. Itu bukti bahwa Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani adalah meneruskan keperjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya sahur Tuan Syekh, ana ibu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wa warisuh. Kaula adalah penerus perjuangan Rasulullah wa warisuh, jeung kaula adalah pewaris Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu sahur Tuan Syekh. Makanya Allah gabah saha nu kuat teruskan karena keperjuangan Rasul kecuali Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani dan para aulia ulama yang lain. Hadirin rahimakumullah, orang-orang teruskan karena perjuangan Rasul Islam karena menerima wahyu lau anna Qur'ana syirat bihil jibal. Ayeuna terus lamun datang wahyu diturunkeun ku Allah kana gunung. Anu eta gunung teh takdirna takdir gunung timur tengah, gunung lain dijieun tina tanah, lain memang tina tangkalan, tapi tina batu dijieun. Lamun eta wahyu diturunkeun kana gunung, maka gunung pasti bakal hancur. Tapi Nabi urang sadaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mampu narima kana wahyu, buktina dongkap ka urang sadaya nu ngaranna Al-Qur'anul Karim. Kuat Nabi urang gagah Nabi urang sehingga la nabi ba'da nabi sama nabi urang wala rasul sama rasul urang wala mulka, tidak ada yang raja yang adil setelah kerajaan nabi urang, bahkan wala isa anu perkasa anu gagah anu pangkuatna sabada kegagahan keperkasaan kekuatan nabi urang sadaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu Kanjeng Rasul memilih hakikat Allah Subhanahu wa taala, milih saha orang anu bisa teruskan karena perjuangan kula jeung Rasul adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Sehingga dibuktikan waktu memang Kanjeng Rasul na Isra Mi'raj teh deuk naik kana burung sariti adalah pundak Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Padahal Tuan Syekh masih dalam keadaan arwah, can dilahirkan ke alam dunia, can bentuk jasad Kanjeng Syekh ke arwah kene, ke ruh kene, kan jadi paratos jasad datos lahir ke alam dunia. Masya Allah, itu sudah menandakan bahwa orang yang akan mampu meneruskan perjuangan Rasul yang sebenarnya adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Lamun budak ngaji bilagah tama disebut ta'rif begitu ngaranna. Geus ngabejaan Rasul ka urang saraya dengan nincakna punduk Tuan Syekh di alam ruh Tuan Syekh, itu geus menandakan bahwa yang akan meneruskan keperjuangan Rasul adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Makanya sahabat akan Tuan Syekh lahir ke alam dunia, tapak pean Rasul teh aya dina pundak Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Itu standar, itu bukti bahwa insya Allah Tuan Syekh mampu terus berjalan ke perjuangan Rasul. Makanya ayat dina Al-Quran teh ngomongkeun ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Hai jelema-jelema nu ariman, takwa arajeun kabeh ka Allah sabener-benerna. Saha anu bisa takwa anu sabenerna apakah urang? Naudzubillah. Anu bisa takwa sabener-benerna ka Allah Subhanahu wa taala, sebagian ahli tafsir ternyata nang duaan. Hiji Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu kadua Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Dua jalma eta lah anu bisa takwa sabener-benerna ka Allah Subhanahu wa taala. Ari urang lain deui urang ayat lagi. Ittaqullaha mastata'tum, takwa arajeun kabeh ka Allah sakamampu urang. Teu mungkin urang bisa takwa sabenerna. Sakamampu lamun ba'da isya urang mampu salat witir 11 rakaat 11. Teu mampu 11 apa? Teu mampu 87, teu mampu 75, teu mampu 53, teu mampu 3 hiji, teu mampu keneh atuh salatkeun teu bina-bina. Salat teu mampu salat lagi. Tah maka awas jadi takwa samampuna teh lain berarti sakadae gitu. Paksakeun diri urang turutan
gitu nurutan karena jelema anu bisa takwa sabenerna nyata katuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Lamun tuan Syekh setiap wengi unggul salat sunah nanti kurang tina 200 rakaat pada maghrib sampai ke subuh salat sunah nanti kurang 200 rakaat hari urang sabarokah aja gitu. Ima kadang-kadang salat badia lagi mabur tuh badia maghrib baca hayang gerak ka imah wae ya gitu bisa seroba datang pembelinya keluar panggilan biasa gitu masalah nurutan salat sunahna gampang urang 200 mati 20 pada maghrib tak isya atau sholat orang ke isya terus di maghrib orang keluar isya nurutan katuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Masya Allah tabarakallah jadi erikeun kembali karena memang sasaran utama bahwa naon nu diucapkan katuan Syekh naon nu diajak naon memang nu dilarang hakikatna itu kana dalma ti Allah Subhanahu wa taala buktina adalah izin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nu diucapkan katuan Syekh adalah diucapkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulah gagabah itu sehingga sahur kanjeng Nabi nyarioskeun gitu lamun teh memang Allah nyieun Nabi sabada kaula sahur kanjeng Nabi lamun teh Allah nyieun deui Rasul sabada kaula lamun maka yang menjadi Nabi dan Rasul adalah Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena manehna duaan tadi teh anu bisa ngabuktikeun takwa sabener-benerna ka Allah Subhanahu wa taala. Makana masyaallah kembali kana awal tadi ana narullahil muqaddah kaula teh seuneu Allah nu dihurungkeun ngomong-ngomong seuneu boro-boro Allah seuneu dunia bae cek peribahasa kecil jadi kawan besar menjadi lawan lamun salah ngagunakeun beak naon lain ku seuneu tapi nah orang bisa ngagunakeun kana seuneu insyaallah orang salamet tidak jadi seropan gitu atau lamun orang eueuh seuneu di alam dunia ieu benerna burung atah itu lauk atah ya atah di akanan kurang lamun eueuh seuneu maka orang bisa mempergunakan karena seuneu insyaallah itu orang jadi jelema teh jadi sabalikna lamun urang teu bisa ngamanfaatkeun ta seuneu awas beak anaon itu pun pribadi tuan saya seperti itu makana baheula mah nyebut ngaran tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu teu boga wudu manehna maka spontan beheungna teh leupas beheula kitu nyebut ngaran tuan Syekh teu boga wudu jelema maka beheungna leupas tah teh jelema kocok ku hebatna angkerna karomat tuan Syekh Abdul Qadir wajar aku adalah api Allah aing teh seuneu Allah cenah kudu dihurungkeun itu masya Allah sehingga tuan Syekh Abdul Qadir Jilani sabalik anu bisa ngamanfaatkeun kana seuneu untung lain lawan sehingga sahur tuan saya ngomong gini ma muslimun marra ala babil madrasati illa khaffafallahu anhu adaba yaumal qiyamah ya nu bisa ngamanfaatkeun kana seuneu tuan Syekh Abdul Qadir Jilani cek tuan Syekh sing sahabat jelemana anu pernah ngalewat lempang lewat karena pintu madrasah kaula maka eta jelema lamun jadi ahli siksa di akhiratna ku Allah bakal dihampangkeun siksana bakal dientengkeun siksana bakal dihapus ku Allah Subhanahu wa taala eta kakarak ngaliwat kana madrasah hakiki di mana madrasah hakikina itu di mana tuh di Baghdad jauh ongkosna geus sabaraha 35 juta enak kali itu urang hayang ngaliwat doang masyaallah madrasahna gitu tapi sing ade sekali orang teu bisa kan itu aya madrasah Abdul Qadir yang lebih gagah adalah madrasah Majazi di mana madrasah Majazi ieu kualilah madrasah Majazi tuan Syekh Abdul Qadir Jilani urang bukan hanya lewat karena pintu madrasah tuan Syekh kita bukan hanya masuk ke dalam madrasah tuan Syekh tapi kita sekaligus akan masuk ke dalam kehidupan tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu maka jelas akan lebih manfaat lebih berfaedah. Yuk, urang bebarengan niatan ayeuna asup urang kana kepribadian tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu mungkin suga ulah dientengkeun dileungitkeun siksa ke urang mah kalawan barokah tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu urang malen lawan asup urang kana pribadi dibejakeun karomah-karomah kepribadian tadi teh masyaallah tabarakallah itu sehingga mengkumaha bukti tina seuneu Allah aya par dua ulama teh
dua ulama besar anu eta dua ulama teh syarah katuan Syekh cek urang manyaba naon silaturahmi cek bahasa ieu ngan nu hiji mah ulama ngomong ana hatena kieu ulama rek syarah katuan saya teh rek memang silaturahmi katuan saya teh hiji hayang menang barokah jeung hayang menang doana salamet dunia akhirat cek hiji mah kitu. Tapi ulama yang satu lagi dina hatena ngomong ieu aing mah syarah katuan saya teh aing mah niat nyoba bae makana ilmu rasa kumaha luhurna gitu. Itu dua ulama itu berbeda niat dina hatena. Zara gancang carita pas dongkap ke tuan saya langsung can ngomong ke sanyawan langsung ke tuan saya dua ulama anjen ya dudina hati anjen ngomong kieu tadi jalan anjen mazarah karena kami silaturahmi karena kami karena hayang barokah karena nantama niat hayang selamat dunia akhirat insyaallah anjen bakal selamat dunia akhirat bakal barokah hidup anjen dunia akhirat. Tapi ya diuji deh ya cek tuan saya anu hati anjing tadi ngomong gendek nyoba kain saur tuan saya maka anjing paehna bakal kafir cek tuan saya Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu pedang Rasulullah geus dicabut tina sarangkahna dikitu tuh tuan saya anjing mah sekalipun ulama loba ilmuna gagah memang ngajina bakal kafir dia mah paehna saur tuan saya sebab dia ngalunjak kain saur tuan saya berarti ngalunjak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalunjak ka Rasul berarti ngalunjak ka Allah dia cek tuan saya maka dia paehna bakal kafir. Gancang cerita terus semakin memang kata ulama gede waktu-waktu terus akhirnya jadi pejabat negara kata ulama teh ulama ngetes teh jadi pejabat jadi menteri begitu kabeneran kata rajana kafir majusi boga anak aweh ada gelisna talena lawan panggelis gelisna eta menuju anak raja menuju gelis ngan agama majusi nasron bobogohan jeung eta ulama tadi teh jeung eta kiai bobogohan atuh bo bisa kabayang bener boro-boro urang jadi kabogo anak raja anak presiden anak Jokowi anak bupati jadi kabogo urang bo lawan tulak sangkeun anak elek teh tapi anak raja kumaha sih anak raja teh mangga lamun anjeun hayang rumah tangga jeung kami lamun anjeun hayang nikah nangomang jeung kami maka anjeun kudu kaluar tina agama anjeun tina agama Islam asup kana agama kami atuh geus disumpah tadi ku tuan saya teh dia bakal paehna paeh kafir ka dia akhlak kain wa akhlak rasul ka Allah maka daek kaluar tina agamana semata-mata karena awe geulis tadi sampai ka modar manehna paeh anta dalam keadaan kufur ka Allah subhanahu wa taala atanarullahil muqaddas tuan saya seuneu Allah nu dihurungkeun urang-urang akhlak beunah hate awas ulah agama gedekeun bogoh urang cinta urang ka tuan saya manfaatkeun ku urang tuan saya teh eta jembatan urang hayang urang salamet dunia jeung akhirat tapi nu bogoh ka tuan saya ulah gagal dicaritakeun aya seorang budak mapan paehna teh dibeuleur perangsa keur ngaji tahun kamari di Cilongok budak teh panen paeh ini beuleuh ka kuari eta budak eta bener-bener bogoh na tuan saya kesel ngan teu kungsi asup Islam henteu asup Islam ngan teu kungsi asup Islam paeh biasa orang budak teh pan dibeuleuh eta budak selama 40 penting dibeuleuh haram teu terang-terang kunaon ieu teh kunaon pas diselidiki ternyata mana keur waktu hirupna bogoh katuan saya resep katuan saya eta geus teu terang seuneu dunia kitu sakilang muda sakilang Hindu atuh urang ulah hayang seuneu dunia mah hayang ulah terang ku seuneu akhirat urang hayang ulah terang ku seuneu neraka hanya ulah diambeulkeun ka neraka kalawan karomah keagungan Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu narullahil muqaddas salabul ahwal bahkan pula bisa nyabut karena tingkah manusia salat lupa dia lamun kita jelema ahli surga lamun sekolah neraka jadi ahli neraka lamun ini jelema ahli neraka cuma jadi surga jadi ahli surga saur Tuhan makanya ya cekul lagi pedang Rasul anu mesti dicabut Tuhan saya dan sarangka lebih lugas lebih tegas gitu supaya orang lebih paham. Anta kanjeng Nabi mau ngomong lembut, saur kanjeng Nabi tak kumaha, qulu la ilaha illallah tuflihun. Kanjeng Nabi kita ya sudah.
bayu lompatan kanjeng Nabi di tengah lembur di tengah jalan. Hai para sahabat, kudu ngucap aranjeun kabeh loba ngucapkeun la ilaha illallah tuflihun baraja anjeun saur Rasul. Kan lembut Rasul nyariosna. Saur Rasul al ulama warasatul anbiya lembut Rasul nyarios. Allahnya kitu deui. Lembut nyariosna kumaha Allah teh ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilal wasilah. Cek Allah jelema ariman urang karupanda urang pasilihan geura tarak geura ariman geura tarak wa kaing cek Allah ngan awas takwa anjeun hade jeung henteu ditarima jeung henteu kumaha anjeun make jeung henteu kana wasilah tawasul percaya ka para aulia ka para ulama lembut nyariosna. Tapi Tuhan sah nyariosna padang Rasul geus di luar sarangka kumaha nyariosna man dhanna ayyablugha ghardan aw yanfaru bi muradin la bi tariqil mutaba'ah fa huwa matrun. Ngomong lagi itu Tuhan padang Rasul di luar sarangka sing saha jalma anu tukang ibadah anu boga ilmu hebat majina ribuan kitab takalar tapi teu daek anut ka para ulama jeung para aulia teu daek nuturkeun ka kaula maka matrud ditolak ibadahna ku Allah Subhanahu wa taala. Itu pan lebih lugas lebih keras langsung ditolak ibadahna. Kau lamun teu bogoh maka kami teu nurut kana kalakuan kami teu nuturkeun kana kalakuan kami saus-saus ditolak ibadah lagi. Bahkan lebih keras bangsa nyarioskeun wa huwa ainul ilhad, itulah orang-orang yang kufur. Wal sindik, itulah orang-orang kafir sindik sareng wal ab'ad, itulah orang-orang yang jauh di Allah Subhanahu wa taala nu teu daek nuturkeun kana kalakuan Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Maka urang mah teu nuturkeun sakamugur mah teu mampu tadi ge atuh tuturuti bae urang mah tuturutan baik. Lamun Tuan Syekh dikirna sampai sabeting 24 jam turun aturan mah dikirna manteu salat 165 la ilaha illallah la ilaha illallah kitu bae 165 bae eta tuturutan doang ieu hari kita taruh tuturut di Tuan Syekh bakal gagah ulama ngomongkeun patasabbahu illam takunu mithlahum inna tasabuha birrijali falah. Boro-boro urang nurutkan sakabeh ibadahna kacara urang tuturuti pakaianana bae tuturuti urang hanya saeutik nurutan lagi ngan 165 tadi teh Tuhan sama 24 jam urang 165 kali maka palah eta jalma bakal dijamin bagja kacara tuturuti bae kitu kana jalma bagus kana para ulama bagus ngomong ieu eta mah lain pakaian urang atuh heuh sakabehna kitu eta mah nu urang ka bawah. Ya aku 165 orang terkuat di mata sholat. Ya orang ngobrol mati sok ada orang kurang keneh lain. Begitu bae nyatana. 165 orang nuturkeun niat orang bogoh ka Tuhan saya nuturkeun kalakuanana fala dijamin. Boro-boro di duniana di jero kuburna bakal dijamin ku Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Teu percaya cik Rasul ieu. Kitu nya hadis Rasulullah diriwayatkeun langsung ku Tuhan saiki nyarosna man mata fi talabil ilmi sing sajelema maot dina talabil ilmi maksudna ilmu batin ilmu zikrullah keur belajar zikir kakarang boga 165 mata salat encan kana muraqabah taca kakarang belajar eta doa ayo can buku kaluhur zikirna pae kakarek dek dikir 165 pae masya Allah. Maka di jero kuburna ini yang diulang di jero kuburna lamun dengan digebugan disiksaan eta mah ba'athahullahu fi qabrihi malakaini yu'allimani ilmal ma'rifah maka eta jelema nu pae tadi teh nu kotor ilmu teh bakal diutus ku Allah dua malaikat ka jero kuburna saur Rasul malaikat ieu lain mungkar nakir lain tapi langsung ngajaran kanu mawat teh ngajaran naon ngajaran ilmu ma'rifah ngajaran dikirna neruskeun dikirna anu di alam dunia katunda ku sabab pae diajaran langsung ku dua malaikat di jero kubur masya Allah tabarakallah saha dua malaikat lawan hayang nyaho wa huwa ruhaniyatun nabi wa ruhaniyatul wali tah dua malaikat ternyata ruh kanjeng nabi sareng ruh para waliullah tegasna khususna ruh Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani eta urang dengan digebukan jero kubur urang dipagahan ku Tuan Syekh
dipagahan ku Rasulullah eta dipagahan ku Rasul hoi boro dipagahan segera ngimpi bejeng Rasul mah pangkatna pindah jeung apunten macam-macam abu yang pasti bakal jadi aulia tak jelema gerak ngimpi doang kalau mau dipagahan ku Rasul di jero kuburna urang hanya pikir 165 kali ieu hal ngaranna supaya hasilan gitu nuturkeun urang kana kalakuan beda ku kuat 165 tadi hayang salamet di akhirat hayang diajaran ka terus ku Tuhan sote fa idza qoma min qabrihi aliman wa arifan kayak urang hudang di kubur jaga jelema mah teu masantren teu naon jelema teu becus ngaji lieur jelema mah tapi hudang di jero kubur ke jadi ahli ilmu ahli ma'rifat ke jaga masyaallah tabarakallah ini anu urang kudu dituturkeun ditinggal Tuhan saya hayang nyelametkeun ka urang sadaya sehingga sahur Tuhan manusia ke di akhirat nu cilaka nu salamat kabeh diasongkeun tuqraduna alayya yaumul arad kabeh diasongkeun ka kaula sahur Tuhan nu salamatna nu cilaka masyaallah tabarakallah sebab tadi naibu rasulillah Tuhan saya pengganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu yuk dai kurang pikir dai tong betong kan ada anu pae lamun pae mau deui bae eureun deui bae masyaallah yuk tuturkeun kurang thariqahna eta bela urang lah mantap salat eta bela 160 5 mantap salat yuk la ilaha illallah la ilaha biasakeun begitu hayangna gitu sebab eta jelema umat Rasul teh horekanan kieu kam min alimin wa kam min jahilin cek Rasul loba jelema di alam dunia nama kiai di alam dunia nama kiai loba ibadah loba di ngajina tapi datang ke akhirat diundangkeun di kubur jadi jahil jadi jelema bodoh ya pilih bae ya hadis Rasul karena naon tadi teh di dunia na bodohan nata mangabo bodoh maneh nying bogoh-bogoh ka Tuhan saya tapi nuturkeun dikir nama harap teh 165 ge tak dua begitu tak ulah gawe eta rasana dunia kiai ge bisik bodoh udah ke kubur tapi di alam dunia mah jahilin bodoh di alam dunia mah boro-boro kiai usah dilain masa teh sami musmafun di pesantren ngan insyaallah daek nuturkeun percaya ka murusid percaya ka guru yang ngaji teh bisa ibadah daek dikir 160 yang mata salat ye hudang di kubur tadi kumeta aliman wa arifat jadi jelema ahli ilmu jeung jelema ahli ma'rifat mangga urang teh pikirkeun we makanya sahur Tuhan saya nabiyukum muntabirun magmumun li ajrikum nabi arajil kabeh ningalikeun karanya kabeh bari jeung bingung atau bingung tadi contohiko tadi pikir mata bingung kan jeung nabi itu hadis rasulnya ghammi li ajri ummati alladziina fi akhir zaman bingung aya kan akhir nah kalau umat kau di akhir zaman kumaha teu bingungna nyingna kitab panggih nyaona kitabna nyaona Qur'anna nyaona hadisna tapi pikirna teu dae mata bingung rasul ya karena hal Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani teh ya narullahil muqaddah kaula keseun Allah nu dihurungkeun maka manfaatkeun urang yuk selagi ada kesempatan pada bacakeun ku Tuhan saya teh kitu walau hafadhu al kitabi bila asra teh sanajan katalan 1000 kitab hafal 1000 kitab tapi lamun hatena teu dididik ku zikrullah ku ilmu batin ngaranna teh naon tadi teh bisik dihudangkeun ti akhiratna jadi jelema bodoh di dunia mah disebut kiai di akhirat disebut bodoh atuh mereka sabalibna mangga di alam dunia disebut bodoh datang ke akhirat disebut kiai nu leuwih gagah dunia kiai di akhirat kiai yuk ulah ya manfaatkeun ana narullahil muqaddah kaula teh seun Allah nu dihurungkeun selagi ada kesempatan sebab nalika hate urang tacan di pikiran ieu ngomongkeun haon Tuhan tacan di pikiran deuk deui kumaha ge panya kita teh moal leungit moal hasud dengki hayang kalem teh aya bae teu di pikiran sekolipun mau kita moal tanyakeun ka kurang salat gitu ayang kalem teh aya bae buku nu pikiran aya bae makanya Rasulnya kiai mesti plot ibu Allah subhanahu wa ta'ala insya Allah dina Al-Quran tadi bacakan alladzi yuwaswisu fi sudurin nas bahwa jelema mau umat Rasul di mana-mana mesti kalehkeun ku setan diteundeun ku aing hatena Allah setan itu diteundeun setan hatena urang eta setan di mana diteundeunna
dina 7 tempat, dina kolbina, dina ruhna, dina sir, dina khofi, dina akhfa, dina nafas, dina kolabiyah. Jadi setan bergaul nawakullah eta berjalan juring deh setan eta ia jadi majroda berjalan seperti denyutan darah. Lamun juring dina hati urang darah berdenut rumpat memang karena suku atau hayang atau buku kabrak atau buku baik karena mata hayang kalau bola ben nonton nanti bisa sampai kamu lo nggak penting deh lamun karena udah sholat gitu cek Allah sekalipun bari naon ngaranna geus dikelekeun ku iblis ku aing dibere senjata na cek Allah gesan memang ngalahan kekuatan iblis sanajan sakti eta iblis ge nyahoeun sadar aing teh memang bisa kelek ku senjata eta mah mana senjatana dibejakeun iblis lagi ngaku diomongkeun ku Allah gitu laqad adallani anil dzikri ba'da idh ja'ani wa kana syaitanu lil insani khazula. Dibejakeun gua bahwa setan kumaha carana bae ngajauhkeun urang umat Rasul tina zikrullah tina zikir ka Allah. Nah sebabna sebab eta senjata nu bisa ngelehkeun aing cek setan maka dijauhkeun supaya ulah hae itu. Tapi insya Allah orang minta pitulung ke Allah lewat kapangkatan Kangjeng Nabi kalomatuan Syekh mudah-mudahan orang dipasan hidayah taufik ku Allah daek ngalaksanakeun kana zikrullah semoga kata setan hata orang nalika dizikiran mah urang sebab cekakul akhbar nafsirkeun ayat alladzi yuwaswisu fi sudurin nas rupana juri dina awak urang seperti bedul idza dzakara khanasa wa dhahaba bahkan gumpang tadi lamun urang zikir ka Allah insyaallah setan bakal lemah na awak urang bahkan bakal keluar dina awak urang lamun poho deui dihijikeun deui bae cek Allah wa may ya'su an dzikir rahman nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin sing sajelema anu poho ka injek Allah hatana dikir ka sunggutan dari kira kai bahwa jika Allah sampaikan maka setan bakal dihijikeun dirampikeun deui ka urang Inggris lagi gitu tak gitu bising urang paeh mawa juri naudzubillah ini eta da pengen kasieun ulama ngomong bener Kangjeng Rasul nyarioskeun bener bahwa urang umat Rasul nalika urang paeh di jero kubur neuk digebuk ku malaikat hulu urang aya nu ngajaga setan nu ngajaga eta salat urang keur di alam dunia bener eta malaikat dengan gebuk karena suku urang anu ngajaga satu ngajaga amal sedekah urang dengan gebuk beuteun urang anu ngajaga satu ngajaga gotong royong urang anu ngajaga teu bisa malaikat ngagebuk urang bak Rasul tapi awas salamun dina jero awak urang keur paehna masukna setan eundeup na awak urang ceuk malaikat yang ngomong kieu doang buru urang kana urang ngomong teh aing mah ceuk malaikat moal ngagebuk kana hulu setan moal da tukang salat mengebuk karena suku nama ya tukang zakat tukang sodako tapi aing macet malaikat tuh dek ngagebuk setan nu aya dina jero awakna sebab can keluar tina awakna ngan setan aya na huluna maka aing mah teu bisa ngebuk huluna ngebuk setan na huluna teu ngebuk huluna geus salah bae gitu doang urang guru urang teh keur sabalik teh ieu baheula kitu mah mau cenah karunya ka maneh da maneh mah Badung ai Badung teh ku setan mantak cenah mama mah deuk ngagebuk setan bae lain ngagebuk maneh pan gablok pan piping urang digebuk jeung penggaris lain saha deui jeung urang tah di akhirat teh kitu ge khawatirna bisa cek Allah ahli surga ya umat Rasul karena sholat haji ngajaga ngan dina jero awakna teu kaluar setan aing neuk meuleum setan heula cek Allah abis bener ka neraka sesuai setan aya na awakna tah mata harus urang mengikuti perjalanan sedikit lobana nyontok ka Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani ana narul muqadah ana salabul ahwal yo Inggris naki setan ngomong ka Allah wa qala ay syaitan ngomong setan ka Allah sabada qala ligeun innaka minal mudharin ha iblis lamun dia ka aing hayang ditangguhkeun ila yaumil qiyamah hok mau dipaehan ka Allah ditirupan dia pada yaumil qiyamah cek Allah setan ngomong dia wa qala la attakhidanna min ibadika nasibam mafruḍa cek setan Gusti mangga kula laknat kula kafir kula bakal jadi asup ka neraka sahebeulna
Jadi insyaallah kita bersyukur dari paehan. Nah, selama pula di alam dunia la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa ay la aj'alanni min ibadika nasiban mafruḍa. Kula teh bakal kumaha narik kana umat-umat Rasul, kana umat-umat Muhammad gitu di alam dunia. Bakal dibawa ku kula, bakal diajak ku kula, bakal digoda, bakal nurut ka kula. La attakhidanna bahasa itu. Ij'alani tafsir lagi maka nun tahu saha eta jelema nu bakal nurut kana setan, saha eta jelema bakal kabawa ku setan. Dibejakeun tafsirna teh hum alladzina yattabi'una khutuwati iblis wa yaqbaluna wasawisaha. Mereka adalah yang menjadi anak buah iblis, naudzubillahi min dzalik, adalah yang mengikuti langkah-langkah iblis. Urang ngomong gitu ngerti atau ngerti langkah iblis teh lamun tah urang ngalakukeun hiji perkara nu teu dititah ku Allah, teu dititah ku Rasulullah, teu dititah ku nagara urang nu bener, berarti urang keur aya dina langkah iblis keur mengikuti. Budak teh bisa kitu da nyaho nalika urang keur ngalakukeun pagawean anu eueuh dina hukumna dilarang Allah, udah keur ngikuti kana iblis. Nu hese teh ya urang ieu ngabedakeun wayah baluna wasawisaha jeung narima engkena kana kawaswasan setan, gumerentes setan dina hate gitu. Eta nu paling kasieun ulama sampai hese ngabedakeunana tadi teh lamun urang teu dididik urang gitu gesan ngalawan setan wa dina hate urang teh dina genep dina 7 dina awak urang teh cicing di dinya tah wayang baluna wasawisaha narima kana ternyata manawan ocehan setan dina hatena. Naudzubillahi min. Nah, lamun teu dialaan, lamun teu diusir atuh kumaha ge bakal kitu bae sampai ka kolot lagi sampai ka paeh lagi. Naudzubillahi min. Sehingga cek Allah dina hadis kudsina ya eueuh di jalan gesan ngalawan karena setan, kawas-kawasan setan, omongan setan nah hati urang teh eueuh deui. Hadis kursi ngajawab dina kitab Al-Ghunyah, inna jida'al qulub bi dzikrillah. Ternyata musir hati dina musir setan dina hati teh eueuh deui jalan cek Allah kecuali bi dzikrillah. Zikir ke Allah, minta kekuatan ke Allah. La ilaha illallah, gaya pangeran hak wajib disembah angin Allah. La ilaha illallah, nu bisa mereka mampu angin Allah. La ilaha illallah, nu bisa mereka angin Allah. Nu bisa mereka duit angin Allah. Nu bisa mereka aman angin Allah. Nu bisa mereka menang angin Allah. Nu bisa musir juri kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu, cek Allah kan gitu. Ala inna bidzikri jila'al qulub bi dzikrillah. Sebab dengan zikir yazulu anhal ghita wal zulma war rayn wal ghaflah. Dengan zikir saur Allah bakal leungit kita hade tutup hate mimiti loba poho ka Allah. Boro-boro keur ulin keur salat bae. Moal ketemu urangnya. Atau salat bacot mas Allahu akbar. Wah tuh luangan mah ka mana bae. Anu ka sawah aya. Anu kana jarum ge leungit inget teh dinya mah kitu kana poe pare mah komo poe pare si hujan ge nya udah lawar ka pare kabeh si hujan ge masyaallah. Tah engke mah dengan zikir bakal saeutik bakal mengurang poho ka Allah. Bahkan zulmah bakal leungit katina hate urang pagoliman saeutik mimidina urang cemburu aya hasud aya dengki aya kadenge aya kalem bakal leungit. Bahkan roin teh titik hideung dina hate nanti hidup setiap orang maksiat bakal ditikan hidup ada orang bakal leungit dengan zikir teh. Bahkan wal ghaflah poho ka Allah lali ka Allah bakal leungit saeutik loba urang loba eling ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga adzikru babut taqwa wa taqwa babul akhirah. Lamun anjeun hayang bisa nambahan takwa ka Allah lobakeun zikirna insyaallah bakal kuala dikonsep dari urang bakal nambahan salat urang bakal nambahan kana ibadah urang mulai bakal nambah janji Allah teu bohong teu itu. Adzikru babut taqwa wa taqwa babul akhir. Doang bala di karupanda anu diomongan ku Bapak inget bae teh kula keur leutik ieu jangan salawat cenah geus saya cenah urang geura ngaji geura salat jangan itu hayang cenah mah ngomongna gitu lain teh hayang kula ge hayang eta salat hayang eta ngaji hayang eta ngan kunaon iku sandeuk bae coba doakeun cenah masyaallah tabarakallah da bagus sih teh bisa ngajawab lamun kula kudu jawab dengan ulah gitu. Lamun hayang daek hayang gampang hayang ngeunah karasa ibadah teh cek Allah tadi teh zikru
leuleuskeun hate dengan zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bakal urang dibarakan ginas dibarakan kan bakal teu asa urang ibadah gitu. Eta janji Allah teu aku bohong. Inggris cek Kangjeng Nabi ngomong kieu. Teruskeun ayatnya tadi, la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Cek Kangjeng Nabi hadisna. Nafsirkan ayat tadi. Min kulli alfin saur rasul lillahi wahidun wa sa'iruhu linnasi wal iblis naudzubillahi min. Ibu sangat sieun teh. Tiap 1000 umat kaula cek rasul nu ka Allah mawungkul hiji nu 888 eta ibadahna ka manusia jeung kana iblis naudzubillahi min. Salajan katempona salat, katempona ngaji, katempona ustaz, buru mah hate teu leungit. Kadang-kadang kitu teh, lamun hate urang teu diomean. Itulah urang teu nyerah ka Allah lewat karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Ji. Dan insyaallah urang gaena geus bogoh ka Tuan Syekh. Insyaallah geus bukti urang gaena ngayakeun haul Tuan Syekh Abdul Qadir jiran geus bukti tinggal nuturkeun bae nu kalakuanan. Sabab eta urang kieu cenah ge. Laisa syekh man sami'ta minhu cek ilmu batin, cek ilmu hati teu kaasupkeun kana guru lamun hanya ngabacot ngocoprak doang ngomongan tak kieu tak kitu teu kaasup kana guru nu kitu mah cenah. Walakin syekh alladzi akhadha anhu, yang dimaksud dengan syekh adalah orang yang bisa mengambil bagian daripada guru itu. Lamun Abdul Qadir ninggalkeun 165 mata salat, yuk urang ambil tah karena suka urang sah jadi murid Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Geus lamun urang hayang pasti jadi muridna mangga candak zikirna 165 kali. Hayang sah udah kurang sekolah baik, kurang sekolah orang asup daftar mangga wah itu hese asup kelas 1 sapodo kelas 2 sapodo ujian tuh bisa datang daftar ya. Tapi udah kurang daftar insyaallah tah urang ge hayang jadi murid Tuan Syekh itu mangga urang candak bagian tina Tuan Syekh tadi tinggal Tuan Syekh zikir qadiriyah 165 kali. Mudah-mudahan urang kaasupkeun kana jelema anu teu ngabingungkeun ka Kangjeng Nabi sugah itu daek nuturutin ya Tuhan saya, ya Allah ya Rasulullah sawal Tuhan saya, ana narullahil muqadah, ana bahrum, ana salabul ahwal, ana bahrum bila sal. Kau udah bisa nyambut tingkah manusia. Tuhan saya kelempang ngadengen mayit nu dicerita disiksa ku malaikat ka jero kubur. Cek malaikat cek Tuhan saya kumaha malaikat eureun dia ulah nyiksa. Lamun aya geus diteureun maka Allah pasti bakal minta pala yusma lahu ba'da dzalika surah. Sabada Kangjeng Syekh ngomong gitu eta si mayit eureun teu disengekan malaikat teu wani nyiksa deui. Eta Tuhan saya salabul ahwal. Bahkan nih urang-urang putus asa syukur urang ayeuna ngayakeun haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Ye dicaritakeun ku Abah Sufyan upami 8 murid Tuan Syekh Abdul Qadir dina maqalah anu ka-7 ka-6 kieu cenah kula kabeneran boga paham anu memang teu kapaham ngaji kula teu bisa nanyakeun ka guru kula ka Tuan Syekh gitu saudara murid kula nungguan sampai ka peuting lamun aya sampai ka jam 3 gitu. Pas jam 3 peuting eta Tuan Syekh keluar ti kamar atuh kula langsung nyandakeun cai cemen nyandakeun gelas itu kita nginum gitu tapi Tuan Syekh nolak. Bahkan cek Tuan Syekh teu ngomong Tuan Syekh nunjuk kana pintu madrasahna buka pintu teh dibuka ku kula cek kata muridna teh pas dibuka pintu Tuan Syekh keluar kula nuturkeun keluar kitu dikunci pintu nuturkeun kula ka Tuan Syekh cek nah teh kula cek muridna teh ieu kula nuturkeun Tuan Syekh doang-doang nu teu nyahuli Tuan Syekh kana kula yen kula nuturkeun teh murid Badung begitu kadang kitu ka Tuan Syekh pokokna hatana ge kanyahoan ku mojong awak nuturkeun ngan ku Tuan Syekh diantar nuturkeun ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Teu lila datang kana hiji tempat anu aneh eta muridna teh. Ieu di mana ieu daerah mana ieu ku aneh-aneh teh jakul macan manggih daerah. Manggih ka tempat nu kitu. Kitu di gerbang kampungna gedeuna lawan indahna. Asup teh ka dinya Tuan Syekh jeung mahena duaan yang muridna. Di dinya teh aya genepan lalaki anu nungguan Tuan Syekh. Mereka adalah waliullah abdal genepan nungguan Tuan Syekh. Datang Tuan Syekh langsung uluk salam ngahormat cium tangan ka Tuan Syekh itu ngancem muridnya kula ngadengikeun hiji jalma nu keur ngahariri gitu teu beda jauh teu jauh dari tempat aya nu ngahariri
ngaring dong gering tekebat nu ngahariring teu aya les pas daya nu ngahariring keluarlah hiji jelema tina tempat nu ngahariring teh eta dipikul jelema teh karena mait ninggal eta jelema ulah bingung ningalikeun bae kula sal murid gitu neuk nanya tuh wani ka tuan saya akhirna kumaha pas gitu balik deui langsung beres balik deui dengan waktu yang tidak lama alhamdulillah dongkap deui ka madrasah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu isuk-isuk cek muridna teh kula dongkap ka tuan saya neuk nanyakeun eta penting ti mana eta nu genepan saha eta nu ngahariring ninggal saha eta nu mikul mait saha neuk nanyakeun kula teh teu wani cek muridna teh tapi tuan saya terangeun kana kahayang kula teh sehingga dijawab ku tuan saya teh ye lamun anjeun hayang nyaho ye eta keur penting maneh milu jeung kami tuh kami ge nyaho saur tuan saya ngandingkeun bae ku kami tapi awas cek tuan saya ieu rahasia ulah waka kumaneh dibejakeun ieu rahasia ieu lamun kula masih kena jeneng di alam dunia saur tuan saya lamun kula tos ninggal kakara ku anjeun mangga bejakeun ieu rahasia ya anjeun keur penting nuturkeun kami saur tuan saya eta teh masuk ka nagara nahawan ngaranna karep mangginya eta nagara nahawan dengan waktu yang sangat cepat kurang dongkap ka dieu wallahu alam rasulullah saur tuan saya ari eta jeung nu genepan teh kana urang cenah nu mapak urang nu ngahormat kana urang saha eta teh genep waliullah abda kitu ari eta saha nu ngahariring terus saurang nu ninggal teh eta teh salah sahiji waliullah abda rek wafat kula diondang saur tuan saya titah ngahadiran wali anu rek wafat teh gitu ari eta nu mikul nasaha mikul mayit teh mikul wali nu ninggal eta teh Nabiullah Khidir alaihi salam diparentah kukulah kakak ku Rasul gitu kita ngurus kana mayit wali kumaha Nabiullah Khidir tah neuk dimakamkeun di mana bae hak Nabiullah Khidir alaihi salam gitu masal tawat itu lamun anjeun hayang nyaho mah eta keur penting teh gitu makana urang ulah aneh lamun aya makom para wali di luhur gunung lamun aya makom para wali di pinggir laut dipukul di kampung urang ge loba horekanan eta teh ngaranna kitu paku bumi ngaranna gitu jadi paku bumi teh aya paku bumi zahir aya paku bumi batin naon paku bumi zahir ngaji cek ngaji teh bejakeun bahwa ieu dunia baheula keur Allah teh nyieun gunung mah goyang bae dunia teh karena Allah nyieun gunung ieu bumi cicing eta ngaranna paku bumi ngan eta paku bumi zahir nu kitu ngaranna aya paku bumi batin naon paku bumi batin makom para waliullah eta paku leuwih kuat eta makom para waliullah nah sebab dina makom para wali mah innallaha yuwakkilu malakan fi qabril wali yaqdil hawaija wa taratan yakhrujul waliyyu min qabrih wa yaqdiha bi nafsi horekanan dina makom para wali mah Allah ngadamel malaikat setiap makom para wali ditungguan ku malaikat naon tujuan anak Allah ngadamel kana malaikat jeung naon gunana malaikat nungguan makom para wali eta nyumponan kabutuh umat muslimin yo ayeuna urang ieu kabutuh urang anu pertama teh salamet dunia jeung akhirat salamet tina maong salamet tina orai gede salamet tina jurig salamet tina guntiana eta di leuweung di Gunung Mirang di Gunung Polana Gunung Hasepat naon orai gede di dinya maong eueuh di dinya monyet eueuh di dinya jurig di dinya eueuh naon teh jurig morai gede nu lapar naon sieun ka anak urang teu sieun teh naon ka urang teu sieun tapi bejana urang anak urang ditelek ku morai lembut itu bukan alami lain alami eta teh tapi aya paku bumi anu batin adalah makom para waliullah gitu nu ngajaga orai gede teu bisa turun ka urang sakalipun lapar maong teu turun sakalipun lapar ge termasuk satwa-satwa teu turun sakalipun lapar ge di dinya aya makom para waliullah menang saha menang neundeun Nabiullah Khidir alaihi salam titah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibejakeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu kitu horekanan teh ieu urangnya ngeunah-ngeunah urang aman gunung urang alhamdulillah terurug alhamdulillah urang mereka negerinya aya paku batin makom para waliullah loba di gunung urang ge leuna lawara da kamari tak istiqosah di lor bahkan aya Habib Sakron segala
di makom di gunung urang balik kan gitu ngajagakeun ngaraksakeun gitu jadi ulah anehnya tak makanya sahur Kangjeng Rasul sahur tuan sakana muridna teh tah anjeunnya kitu ieu rahasia ulah dibejakeun lamun ulah jeneng keneh di alam dunia kumaha sabada nu tujuhan tawaliullah abdal salah sayina ninggal maka tuan saya langsung nyandak seorang Kristen Nasrani kurang Konstantinia ngan resep ka tuan saya boboheun ka tuan saya eta orang Kristen teh kumahirna diasupkeun Islam ku tuan saya wasammahu Muhammada dipindahkeun ngaranna jadi ngaran Muhammad langsung asup Islam ka tuan saya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah asup Islam eta jelema langsung saur tuan saya karena waliullah abdal nu genep pantea hada badalun anil mayyit wali nu genep ya teu main jeung tuan saya atuh pimpinanna ieu ieu nu kakarak asup Islam nu kakarak asup Islam can nyahoeun salat can nyahoeun ngaji kakarak asup Islam ieu ku aing dilantik ayeuna saur tuan saya jadi pengganti anu ninggal tadi saur tuan saya tuh kehebatan tuan saya salahul ahwal Kristen karena kasus Islam cetuan saja diwali menjadi gitu ulah gagabah mantap salabul ahwal narullahil mukhadah yuk manfaat urang ulang hayal kadinya mah urang kubogoh na bae geus yang penting urang masalah dunia jeung nah karena santri ulah sieun ulah anjeun bingung kumangke tuh jeuh ulang tuan saya geus ngajamin kana urang sekalipun urang teu bisa sakola luhur ge ih dijamin ku tuan la yanbaghi li faqirin ayyatasadda wa yatasaddaru li irsadin nas illa an aqtahu Allahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama sautuan sanaman ke Bandung Kabupaten ya ieu kasati khusus saya kitu anu konsep diri ayyatasadda wa yatasaddar pulang pergi kadang-kadang ka imam balik deui ka pasantren di pasantren ge urang neangan deui pasaran ka mana deui pasaran dititah ku guru urang tapi pesantren ieu tujuanna hayang manfaat diri urang bisa merek dituduh ka manusia hayang bisa ngomongan manusia hayang bisa nganas hayang bisa nuduhkeun ka manusia aya mah sampai ka mana-mana lillah maka saur tuan saya anjeun bakal illa an aqtahullahu ilmal ulama ku Allah pertama urang bakal dibere ilmu ulama saur tuan saya diberi hadiah ulang ilmu ulama asal ulang siap ke itu ya konsep diri hayang bisa ngerek dulu ka manusia ulang ada mata sahaji itu ya ulang mata sahaji lah balik ka iman atau ulang ada yang diomongan salah kita kurang ngomong bapaknya ada orang kita ngomong tadi ke ulang ngaji tadi teh gitu tadi ke ulang ngaji teh kudu kumaha ya ulang ngomongan anak urang atau orang salah ngomongan pamajikan ngomongan anak ngomongan mitoha bisa di PH aku itu anak ngambil ngomongan anak itu ya Allah ya Rasul bakal diberi hadiah kalau ke orang ilmu ulama tenang santri diberi hadiah ilmu ulama bahkan wasiasat al-muluk bukan hanya diberi paham dengan ilmu ulama orang diberi paham dengan politik pemerintah ulah aneh ini lalu ayat kiai kadang-kadang di pemerintahan nyahuan karena politiknya ulah aneh ulah nanya kiai kata kiai di mana kuliahnya di masa sekolah tolong mesti jamin ketuan saya bakal diberi paham akan kondisi ke negara politik ke negara makanya cek wasiasatal wasiasatal muluk bahkan wahikmatal hukama bakal dirumung ke karomah para aulia Allah tah negara urang lamun eueuh karomah para aulia geus kumaha bawa ieu terus intinya alhamdulillah kurang diberi guru Tuan Syekh Abdul Qadir Ji kurang putus asa kurang hati sekali kurang hidup di alam dunia kurang ngataman ngaji teu bisa itu ibadah kurang teu bener dia make ilmu yuk kurang bogohkeun ka Tuan Syekh dengan dibuktikeun zikirna insyaallah sugan kurang teu dibarengkeun jaga jeung Tuan Syekh asup kana surga Allah kitu ulah teh umat Islam sehingga gitu kan ngaji kamari kaya tahun kamari celong uyang lagi Tuan saya ku Allah diberi buku anu memang lebarna satu untung mata panjangna satu untung mata ngan ulah rajakeun pabrikan di mana itu atau buku tak itu lebarna cek Allah tulis kabeh murid-murid mana dinya untuk dia ditulis murid anu bukuna segede negara saha
nyokot toreko aing cek tuan saya toreko qadiriyah anu bujina 165 urang pasti hadir ki anu bin anu ditulis ku tuan saya mas yakin kan eta ditulis ku tuan urang anu panggah nyokot qadiriyah la ilaha illallah kata kula hadiah ka anu sampai kain ditulis ku tuan saya ya bang mana sih woi lo gak orang jadi murid tuan saya dan lawan makanya kesempatan aja harus masukkan orang hidup di alam dunia yuk orang kaya sah jadi murid Tuhan saya Abdul Qadir sila sahur Tuhan saya kudaku telah aku siapkan pedangku telah aku cabut tumbakku telah aku siapkan panahku telah aku tarik untuk membela murid-muridku wahwa wafil sekalipun murid aing pohon kain BRRI Tuhan saya Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu masya Allah jam setengah ayah link prima tapi makan mana cuma dalam montai orang janges silsilah mangga di atasnya tekudu kota mandainya gitu jadi hikmah nama ya dina kalau orang teh kesempatan orang diberi nafas kene kesempatan diberi huruf gerak canda ke orang torikohna qadiriyah nabelah ulah anu kadituna ulah mengatakan 165 minimal orang sholat orang ulah katinggalin sebagai tamat ya dikit la ilaha illallah la ilaha illallah atau janji Allah ya ala bidzikrillah tatmainnul qulub sugan urang dibere dikeun mah anteng hate urang ka Allah ari anteng teh kumaha ki anteng mah lamun deuk zikir teu boga rokok para tah hate geus aya atuh dibere heula ku rokona supaya anteng teh gitu deuk zikir teu boga beas anak baju molot kana urang di pamajikan Spanyol teu boga beas dikir cek Allah teh anteng-anteng atuh ibadah heula biasa kolong ge kitu lah sieun ulah sieun bidikrillah dengan zikir ka Allah ana bahrun bila sahib cek tuan kaula teh lautan yang tidak bertepi hayang naon kana kula cek tuan masya Allah tabarakallah insya Allah kula ngomong kieu karena cinta bogoh ka tuan saya hayang teruskeun kana amanatna anu kabaca kula dina kitab teh salah jeung henteu kembali ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang dipasihan taufik hidayah ku Allah Subhanahu wa taala sah jadi murid tuan Syekh Abdul Qadir Jilani alhamdulillah ketika kau sadia manakib ayah DJ alhamdulillah kau sada sandoy ayah manakib moga-moga urang sah jadi murid tuan Syekh Abdul Qadir Jilani mudah-mudahan kabarokahan ya khusus itu karomah tuan saya barokah tuan saya barokah awal urang di pertama pondok pesantren khususnya di dia ya umum nama muslimin muslimat pondok pesantren salafiyah anu masana ngagali kana kemudian ilmu agama moga-moga sing diregrekeun ku Allah Subhanahu wa taala sing dipinuhan ku santri-santri ibadah jeung taat ka Allah ila yaumil qiyamah dengan barokah jeung karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir janji Tuhan Syekh idza sa'altumullah ta'ala fas'aluhu bi disaranjeun minta ka Allah dianteur ku aing saur Tuhan Syekh minta ka Allah moal sorangan aranjeun ka ulah leutik hate urang yuk para hadirin rahimakumullah bogohkeun cintakeun ka Tuhan Syekh awas ulah aya hate goreng sangka urang ka Tuhan Syekh komo ngabalieur mana udzubillah inggis bisi kena urang azabna gitu di kadupan lagi aya hapunten ngan moal diomongkeun ku kula jadi pelajaran bae ge loba kadang-kadang baheula mun ngaledek eta kana mana kitu sok loba akibat gitu masya Allah moga-moga orang mah tetap kecintaan orang ka Tuhan Syekh tanamkeun urang ayeuna can bisa bikin ke ilaha ulah putus asa irah orang dipanggil ku Tuhan Syekh digerokeun gitu dipanggil ku Allah afama sarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbi harapanana urang sugan itu ditarik ku Allah daek ngalaksanakeun kana zikrullah ngabuktikeun kecintaan urang ka Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani sawang sulan deui bangga jadi umat Rasul bangga urang jadi murid Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani dunia akhirat urang anu salah terakhir urang ngadoa mugi ya Allah kitu urang anak urang incu urang tetangga urang muslimin muslimat khusus di negara urang umum nama muslim muslimat di mana baik termasuk kondisi negara urang mudah-mudahan bihurmati asma'ika ya Allah wa bimu'jizati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani wa barakati Tuan Syekh Abdul Jilani mudah-mudahan urang sing disalametkeun dunia akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin sakitu muga manfaatna wa billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, terlebih dahulu ke ulang saya anu atas wasiat Rasulullah. Anu mudah-mudahan nah anu atas disampaikan tiasa diamalkan oleh kita sekalian. Aghithuna li ajalillah wa kunu aunana lillah asa nahdha bi